Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana ngucap nuhun ka masyarakat anu ilubiung dina prak-prakan vaksinasi COVID-19. Eta hal teh tangtuna mampu ngudag target vaksinasi keur kakebalan kelompok atau herd immunity di Kota Bandung. Sesuna, ayeuna vaksin Moderna mimiti dipasrahkeun ka masyarakat umum di Kota Bandung. Samemehna pamasaran vaksin Moderna di Kota Bandung ancokeun 20.712 tenaga kesehatan. Jumlah tenaga kesehatan anu geus divaksin kawilang rea. Ayeuna vaksin Moderna dipasrahkeun di RSUD, RSKIA, RS Al Islam Turta RSHS. Rata-rata saban rumah sakit nampa 1000 dosis. Wakil Wali Kota ngebrehkeun pamasrahan vaksin COVID-19 jenis Moderna kacida merenahna dilakonan di rumah sakit. Pangna kitu butuh informasi anu leuwih eces. Moderna kajadian pasca imunna beda. Upama Sinovac atau Sinopharm anu mangrupa virus anu dipaehan teu pati karasa efekna satu tas vaksin. Tapi upama Moderna anu mangrupa virus anu dilemahkeun jadi leuwih gancang reaksina. Nyaeta hal pisan anu kudu diebrehkeun kalawan eces ku pihak dokter. Masih ceuk Wakil Wali Kota Bandung, percepatan vaksinasi di Kota Bandung dirojong ku kolaborasi babarengan jeung sakumna elemen masyarakat. Kukituna cangkingan vaksinasi di Kota Bandung leuwih rea. Tapi ka akhir September, leuwih ti 85% dosis munggaran sarta dosis kadua leuwih ti 57%. Sajroning kitu Direktur Utama RSUD Ujung Berung Mulyadi ngeceskeun antusiasme masyarakat anu aub dina vaksinasi kawilang HD. Tapi pamasrahan vaksin Moderna teh diutamakeun ka masyarakat anu tacan kungsi di vaksin COVID-19. Mulyadi miharep pihakna bisa nampa tambahan kuota vaksin. Kukituna target vaksinasi di Kota Bandung bisa seganjang nakahontal keur ngahangkeutkeun kakebalan kelompok.